Nabi urang sarerea, Kanjeng Nabi anu mulia, Muhammad jenenganana, Arab kuresnya bangsana. Ramana Gusti Abdullah, Ibu Nasiti Aminah, dibabarkeuna di Mekah, wengi Senin tahun gajah. Rabiul awal bulana, tanggal kadua belasna, April bulan masehina, tanggal kadua puluhna. Ari bilangan tauna, 500 cariosna, 70 panambihna, sareng sahiji punjulna. Siti Aminah misaur, waktos babarna kacatur, ningal cahya mani ngempur, di bumi nahurung mancur. Parangina Kanjeng Nabi, jat nikah pinuh ku puji, pinter tur gede kawani, sabarnya akasasami. Ker 4 tahun yuswana, diberesihan manahna, Nabi dibelah dadana, malaikat nu melahna. Jibril kadua rencangna, Mikail jenenganana, ngesikeun kana manahna, ilmu hikmah sapinuhna. Tuluy dada Kanjeng Nabi, gancang dirapetkeun deui, sarta tengaraos nyeri, dicapku hotami Nabi. Rama Nabi kacaturkeun, pupusna kacariosken, basa Nabi dibobotkeun, 2 sasi kaunggelkeun. Kagenep tahun yuswana, ditilar pupus ibuna, Nabi dirorok eyangna, Abdul Muthalib asmana. Kersana Rabbul Alamin, Kanjeng Nabi nu prihatin, yuswa 8 tahun yakin, eyangna mulih kabatin. Sabada wapat eyangna, Nabi dirawat pamana, Abi Thalib kakasihna, saderek teges ramana. Kanjeng Nabi sering pisan, dicandakan agar asam, sok nyandak barang dagangan, didinya teh pajeng pisan. Kacatur di eta negeri, loba pandita Yahudi, sareng pandita Nasrani, nu tepang jeng Kanjeng Nabi. Sadayana sasauran, ia jami moal nyalahan, pinabian akhir zaman, toret Injil ges ngiberan. Sifat Nabi panganggesan, aya di anjeuna pisan, harita loba nu iman, ka Nabi ngangkeun panutan. Karesepna Kanjeng Nabi, ka Gusti Allah ngabakti, di Gunung Hiro maranti, ibadahna saban wengi. Didinya jol kasumpingan, Jibril nu nurunkeun Quran, kalawan dawuh pangeran, Nabi didamel utusan. Harita yuswana Nabi, 40 tahun kawarti,
diutusku Allah pasti ngembarkan agama suci. Anu iman panghelana Siti Khadijah garwana, Abu Bakar kaduana sahabat nu pangmulyana. Murang kalih nu nonoman anu panghelana iman, Sayyidina Ali pisan kana bisa derek misan. Jeng ari jalma belian anu panghelana iman, Sayyid Bilal kaleresan anu jadi tukang adan, ari lolobana pisan kana bi teh ngamusuhan, nganiaya ngajailan teu aya pisan ras-rasan. Nuju tanggal 7 likur bulan Rajab nu kacatur, runut kaol nu kamashur Kangjeng Nabi teh disaur. Di papagku malaikat nyandak buruk nu kasebat, lempang na teh cara kilat tutunggangan Nabi angkat. Ti Mekah ka Baitul Maqdis telami-lami antawis, ku jalmi henteu katawis kersana Gusti nu wacis. Ti Baitul Maqdis terasna naik tangga saterusna, Mi'raj teya kasebatna ka langit Nabi sumpingna. 7 langit sadayana sareng aras pangluhurna, di sumpingan sadayana katut surga narakana. Kanjeng Nabi ditimbalan ku Gusti nu sipat Rohman, anjeuna kudu netepan salat muji ka Pangeran. Sadayana jalmi iman sami gaduh kawajiban, salat nu 5 giliran temenang dikurangan. Salat eta minangkana dina agama tihangna, jalmi nu luput salatna nyata rubuh agamana. Kapir Mekah kacaturken barang Nabi nyariosken, miraj lain dimulyaken anggur pada nyengseriken. Pada hasud ngakalaken tidinya Allah ngersaken, Kanjeng Nabi dialihkan ka Madinah disirnakan. Para sahabat pirang-pirang nubu mela milu iyang, milu ngalisa abrulan tepisan sumoreang. Tambih kamulyaan Nabi di Madinah asal sepi, jadi rame kunu ngaji muji kanu maha suci. 10 tahun lamina di Madinah cumenengna, agama Islam cahyana gume biarka mana-mana. Ari mungguh Kanjeng Nabi nyaahna langkung timisti, ka umatna jaler istri leuwih ti sepuh pribadi. 11 asih kanu miskin sumawon ka budak yatim, pada sebeh ku paparin kadaharan jeng pisalin.
akurna ka urang kampung calik satata ngariung tara angkuh jeng adigung sanajan ka urang gunung kanunandang kasusahan gering jeng ka papatenan ngalayat sarta ngubaran ngajajabkeun ka kuburan manis saur manis budi estu mustika ning jalmi sajagat moal mendak deui sae rupa jeung parangi rarai lir bulan purnama halis nalir katumbiri waos lir inten widuri salira harum wawangi estu kersaning pangeran lain sengit di menyanan karinget padanan dean di parake sesengitan pirang-pirang mujijatna tawis kanabianana Quranu nomer hijina mujijat nu pangmulyana tangkal nu perang dauna disiram urut abdasna ngadadak loba buahna serta hirup saterasna domba nu banget kuruna serta lalepet susuna diusap ku panangana ngadadak juu susuna dina hiji waktos deui sahabat bet kirang cai teras bae kangjeng nabi mundut cai anu kari caingan sakedet pisan estu kabeh pada heran nabi neuleumkeun panangan dumadak tuluy manceran cai mancer loba pisan kaluar tina panangan sela-sela ramo pisan cukup kerjal mareaan ya Allah nu sifat rahman abdi teh iman ka Tuhan teu aya deui pangeran lain ti Allah nu heman nu ngadamel bumi alam rawuh jeung eusina pisan nu wajib diibadahan taya anunya samian sareng abdi iman deui ka Muhammad kanjeng Nabi yen eta utusan Gusti miwulang ka jalmi-jalmi nu sipat kapercantenan wijaksana tur budiman bener wungkul sasauran lain saur kaheureuyan hormat urang ka anjeuna dina mangsa jumenengna sareng sabada wapatna estu teu aya bentenna duh Gusti jungjunan abdi Sayyidi Muhammad Habibi pamugi salira nampi kanuhina diri abdi abdi umat akhir zaman anu banget panasaran hoyong tepang adehesan sejatumut serah badan.